Bismillahirrahmanirrahim. Enggak. Paslon. Ari ieu eta hiji pasal. Yusannu. Disunatkeun. Naon rob'ul yadaini. Ngangkatkeun dua panangan. Fi arba'ati mawadi'a. Dina opat pirang-pirang tempat. Inda takbiratil ihrami. Tegesna kahiji. Dina nalika takbiratul ihram. Wa indar ruku'i. Sareng kadua. Dina nalika ruku. Wa indal i'tidali. Sareng katilu. Dina nalika i'tidal. Wa indal qiyami. Sareng kaopat. Dina nalika nangtung. Minat tasahudil awali. Tina tasahud awal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala al mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Khususan ila hadrati Syekh Al-Kamil Salimin Sumer Al-Hudrami wa Sayyidi Syekh Imam Nawawi Al-Jawi Qadassallahu Sirrahum Al-Fatiha. A'udhu Billahi Minas Syaitanir Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbik filan. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak. Paslun. Ari ieu eta hiji pasal. Yusannu. Disunatkeun. Naon rob'ul yadaini. Ngangkatkeun dua panangan. Fi arba'ati mawadi'a. Dina opat pirang-pirang tempat. Inda takbiratil ihrami. Tegesna kahiji. Dina nalika takbiratul ihram. Wa indar ruku'i. Sareng kadua. Dina nalika ruku. Wa indal i'tidali. Sareng katilu. Dina nalika i'tidal. Wa indal qiyami.
sareng kaopat dina nalika nangtung minat tasahudil awali tina tasahud awal. Dua jajar. Sunat kangkat dua lengan opat tempat dina takbiratul ihram kadelepat dina nalika ruku najeng itidal jeng kercengkatina tahiyat nu awal.